Tin, mana jadi tanggal 10 kawin teh? Ya jadi atuh Ji. Pas pisan tinggal Tin. Jang pengantin lalaki, mantep kieu nya. Jadi sing mana ningali ka dieu? Heuh Ji alus kieu Ji. Mau relien kok ieu teh. Oh, palingan ya hade kieu. Nya atuh nuhun Ji. Asa jijik nuhun. Lu ieu mah jang aing pan ngahaja meuli jang kaulman maneh engke. Ai sugan teh jang calon salaki urang. Babari besi hayang mah di online ge loba ai mah. Heuh kumaha? Tinggal check out ke di bawah pokoknya mah. Tah maneh teh kan kawin teh tanggal 10 ye. Heeh. Tah maneh check outna tanggal 5 pas promo 55 tanggal 5 bulan 5 di oren di hideung loba pisan promona ieu. Tugas satu hari kitu mah Aslina. urang rek meuli. Bener. Tah Tin urang nanya ke maneh. Maneh pan awewe. Ai awewe ku lalaki resepna dikumahakeun. Diperhatikeun Ji. Waduh, blog Nah, saya teh make jeung waduk. Gedingan urang mun merhatikeun maneh keur mandi, maneh ngambek ka urang. Udah dicari tanah saya teh Ji.